warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi lam yattakhidh sahibatan wala walada. Wassalatu wassalamu ala sayyidil Mustafa wa ala alihi ahlihi wa salatu wassalamu ala imaini mutalajimaini ila yaumil qiyamah. Maqala Allah ta'ala fi kitabihi wa al-Qur'anul Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul anfusakum wa ahlikum nar. Wa qala ayatan idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam sayati jamanun ala ummati yuhibuna dunya wa yakhshawna maut. Wa qala sahibul du'a Allahumma ummatan Muhammadin amin. Allahumma jur ummatan Muhammadin. Allahumma sur ummatan Muhammadin. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaqa wa antal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim walhamdulillahi rabbil alamin. Langkung dipayung rugi kali syukur lan sandakeun ka Allah Rabbul Jati. Anu mana mantena parantos nasihat taufik sareng inayah ka urang sadaya. Kalayan urang sadayana tiasa kumpul ngayung barakallahu dihabdakeun barokah dalam hidup tempat musafir mulia. Mudah-mudahan kumpul urang sadaya masih menentukan sarta wasilah kuasa. Salawat kali salam muka-muka masih dilimpahkan pada junjungan alam Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekarang pun keluarganya, para sahabatnya, para tabi'in atau tabi'in khususnya, umumnya orang sadaya selalu umatnya, mudah-mudahan umat sempurna, di mana orang tunggu waktu minang mangsa maupun mendapatkan minang waktu sekolah firman. Hadratul mukarramin wal mukarramin sebenarnya para alim ulama, para kiai, para ajengan anu salih kuring dihormati tur dimuliakeun. Khusus saya Mukarram selaku ketua DKM Masjid Agung Al-Jalil beserta jajaranna salih kuring dihormati tur dimuliakeun. Tegakan pun aparatur pemerintahanna nu hadir maupun anu teu hadirna baik di para prosesnya soal jamaah di bawah rekannya saling kuring dihormati tur dimuliakeun. Atau kehilangan kepada bapak, para ibu, kaum remaja, pemuda, pemudi, santriawan maupun santriawati, sadaya jamaah anu karatos kumpul ngaliung biasa pulau atau jawab salah sikuring wakos ayeuna sami kuring dihormati tur dimuliakeun. Sadrajan sikuring ngarajengkeun lamun kami sikuring bayangan beryapunten dina sadaya pertosan kumaha kita paling ngapunten. Alhamdulillah syukur wala ilaha sikuring ngarajengkeun dina para jamaah sadaya para jamaah ulama rasa ngapunten kana sadaya kaluluhuran atau sawan sunnah dijadikan kawis di para jamaah sadaya dalam al-Fatihah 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 bahwa pakai salah sikuring jadi singkuing dari sumber kebebasan kaya kata-kata di bawah sahabat pada bersih. Para jamaah sadayana dina waktu ieu singkuring ka panjenengan kecuali digunakan adat. Di singkuring dipasihan dina acara pangawasan budaya suku dipasihan tema anak bijuru tujuan pendidikan agama dalam usaha. Walau itu kunaon karena masihan tema tujuan pendidikan agama dalam rumah tangga. Lamun ditingali karena masa walau ayeuna. Zaman ayeuna alam dunia musakir rombona alam dunia musakir. Maksudna kesarti umat manusia di alam dunia loba anu
sadaya hidup kurang jalan dunia dan pikiran kaya kita diwati keselamatan dunia keselamatan akhirat kesenangan dunia kesenangan akhirat sedangkan mau bisa senang di dunia mau bisa senang di akhirat kecuali kurang hidup jalan dunia di akhirat ayat di atas senang tidur Allah yang hidup itu tahun sabab dan sabab ayat pertama ridho Allah biridho walidain kariduan Allah tergantung kariduan jadi mungkin mual bisa ridho Allah lalu berayat ridho menjadi mungkin anak itu para jamaah sadaya simkuring mereka Rasulullah para jamaah sadaya kira-kira kamu tadi nyarioskeun wa aya ridho Allah lalu berayat ridho mungkin berarti lamun itu urang sadaya selaku umat manusia dalam dunia simkuring rek naros ka jamaah sadaya lamun urang hidup dalam dunia kira-kira hayang salamat dunia ayo lamun urang hayang salamat dunia jeung akhirat intina urang teh hayang asup ka surga kira-kira ibu jeung bapak hayang asup ka surga hayang nu mata urang bulan dalam dunia ngalaksanakeun tugas ti Allah namun perkara tugas dari Allah dilaksanakan bulan samampu mungkin berarti bulan hayang jadi ahli surga hayang selamat dunia dan akhirat dengan perkiraan tombol perkara seperti ulang selaku umat manusia akhir zaman anu membawa dosa cacakan wali seorang wali Allah mesti jamin Allah ahli surga wali hatena dipesen ku Allah dijauhkan tina sifat sirik dikudungkeun kita kabur diganti dengan hati yang pasrah tawakal takarub ke Allah wali berkorban ke Allah cek wali ila sulil firdaus ya Allah Gusti abdi kepantes kula surga surga cek wali omong kurang banyak maka umat manusia selaku urang seperti urang tong asa aing dirupang benerna tong asa aing dirupang ibadah tong asa aing dirupang hebat naon sabab dan sabab wali oge dijamin Allah jadi ahli surga terpantas kula surga orang naon karena itu sabab Allah Ta'ala minta umat manusia dalam dunia teh dibagi 4 perkara aya umat manusia ku Allah diciptakan dalam dunia teh lahir Islam hirup Islam Islam aya deui jelema dibudakkeun lahir dalam dunia ku Allah teh lahir kafir hirup kafir maut kafir aya umat manusia ku Allah dibudakkeun dalam dunia teh lahir Islam hirup Islam maut kafir aya deui dilahirkeun ku Allah umat manusia dalam dunia teh lahir kafir hirup kafir maut Islam mana cenah jelema ku Allah diciptakeun dilahirkeun Islam hirup Islam maut Islam para nabi jeung para rasul hiji. Kaduana aya deui anu dilahirkeun lahir Islam, lahir kafir, hirup kafir, maut kafir. Eta mah seperti Fir'aun jeung Abu Jahal jeung antek-antek. Anu katilu aya deui bahwa dilahirkeun ka alam dunia teh lahir Islam, hirup Islam, maut kafir. Seperti mana? Seperti Barsiso, terang Barsiso itu. Pasti ada sopan. Tahbar Siso teh hadirin sadaya seorang ulama besar. Hiji waliullah, hiji ulama besar ilmuna luar biasa. Dabar Siso teh gaduh santrina sampai ka 6.000 menurut sapali riwayat. Tapi eta Barsiso jago-jago na Barsiso tombol guruna seorang Barsiso cacakan santrina apa bari sahiber. Ku gagah-gagahna eta ku hebat-hebat. Eta santri Barsiso dalam bentuk paling maju beda jeung urang. Barsiso santrina bari sahiber teuing aya guruna jigana urang buat misalna leuwih. Da eta santri Barsiso lamun paling ngaji teh lain cara urang dengan sengaja pikeun saeulah. Tapi santri Barsiso mah paling ngaji teh naon hiber. Pati karai sebenarnya kira realis ku gagah-gagah. Tapi tombol santrina cacakan Barsiso luar biasa. Tapi ku Allah Barsiso hirupna jadi Islam 4 maut manehna jadi kafir. Gitu. Urang singkat we riwayat contoh. Kaopatna umat manusia dilahirkeun ka alam dunia teh ku Allah teh hirup kafir
lahir kafir hirup kafir maut Islam saha Umar bin Khattab. Da Umar bin Khattab berwaktu di dunia ngabadu barang gaduh terlalu. Da urang mah ngabadu urang zaman ayeuna ci sok paling-paling di rumahnya. Ayeuna mah da suku di dua di jero paling ngarona mah sampun sama tetangga keur ngarona ngabadu. Tapi Umar bin Khattab bunga badung-badung apa? Berwaktu hidup di alam dunia anak pribadi sampai ka dibunuh. Hiji kaduana Umar bin Khattab bunga badung terkagok dengan pangeran tidak aman. Kumaha buktina Umar bin Khattab ketika manehna melaksanakeun ibadah meuli taribu dikeun kumaha patung dikeun patung kue patung bagi sembah. Beres disembah teu lapat dipikeun kedengeran tidak bila untuk kagoknya dengan pangeran tidak Umar bin Khattab. Tapi Umar bin Khattab ketika mau panenna dijadikeun ahli surga. Behituna tukang sihir Fir'aun anu 70. Anjeunna diabadikeun dina surat Toha. Wasabiquna dina surat Toha amanah di rabbil alamin rabbi musawhadu. Ya surat Toha eta tukang sihir anu 70. Ku Allah ketika mau anjeunna dijadikeun ahli surga. Maka kurang asa hidup panggenerna urang kuaing urang daek hadirat kalapel kawajiban kuai surga Allah hadirat nya bagian batu gitu. Tah cacakan wali pas seorang wali Allah jadi ahli surga ku Allah anjeunna rumasa teu bisa teu pantes simkuring Gusti dijadikeun ahli surga. Komo meureun urang mah ngan kurang sakitu mudah-mudahan pahala sidang paedahan urang aya acara pangaosan kuliah suku tiasa hadiran karena kewajiban Allah muga urang ngajarikeun ahli surga amin. Sing kuring rek naos kana sadayana ahli surga mulia teu? Surga suci teu? Surga agung teu? Dangukeun ku sadayana. Surga nu mulia, surga nu suci, surga nu agung Allah simpan lain di bawah telapak kaki malaikat. Allah kedengeun surga hanapeun dampal suku kiai. Allah kedengeun surga hanapeun dampal suku wali. Allah kedengeun surga hanapeun dampal suku ustaz. Tapi Allah ngahargaan awewe. Allah ngamuliakeun awewe. Allah menghormati perempuan. Al-jannatu tahta aqdamil ummahat. Surga nu mulia, surga nu suci, surga nu agung Allah simpan di bawah telapak kaki ilmu. Kata berbalik Islam. Ya kadang mun kurang kali balik itu apa ya suku ilmunanya. Cek budak namana cerami cek ustaz tadi cek kuliah subuh surga teh napa suku bumi atau cekina tempat kumaha aya pagi tempon ayo aya kana surga teh ieu teh hideung belah bari bau deui. Maksud nama kariduan Allah aya dina kariduan dijadiin maka ulah macam-macam kanu jadiin penting urang inung jeung bapa ngadi anak dina erwata sabab mereka inung jeung Allah teu doa inung jeung Allah teu doa inung jeung Allah kae sajabut teu aya pahala tong poro doa halusna doa goreng inung bapa dikabul ku Allah ridho Allah biridho walidain kariduan Allah tergantung kariduan jadiin jeung bapa. Maka hadirin sadayana sanajan urang penting ketol haju urang ketol puasa munggah haji unggal tahun umroh unggal bulan zakat miliaran sedekah ratusan juta duha tara katinggalan demi Allah lamunnya kajama anjeunkeun hate indung jeung bapa tujuh pantos surga bakal ditutup ku Allah Subhanahu wa taala naudzubillah min mata pantes cek urang Bandung dia mah lainnya nyawa sing kuring apa daerah Kulon Banten lamun teu salah daerah Banten sampai salaman tahun kada kuring naik ngaji dalam ngaji mah mulai jadi kiai cek orang Baduy teh raih Islam tapi orang Baduy teh Sunda Bonita tapi orang Baduy nyaho kana falsafah tentang itu cek orang Baduy lamun jelema dorang ka ilmu bapa kaluhur moal sirungan kana wajah kada lamun diibaratkeun kayu mah lamun dilemur kayu dapur lamun dilemur kayu ranu dipake pamipel kempung dipake pamipel kempung dipake suruh teu wae acan ditiupan mata kempung nu diupas paling halus dikeun gambaran
Sedangkan gambaran di luhur dicetek di anak dipicak paling hebat picak kayu kotor eta jelema doraka kayu bapak. Maka kula macam-macam kayu bapak. Allah sejarahna jelema bisa sukses dalam dunia hanya dari bapak. Allah sejarahna jelema bisa berhasil dalam dunia hanya dari bapak. Allah sejarahna jelema bisa senang dalam dunia hanya dari bapak. Sok kurang sadaya coba teangan kolam sukses, teangan sejarah dimimiti Nabi Adam sampai kada ayeuna aya jelema bisa senang dalam dunia hanya dari bapak Allah. Tetap jelema bisa sukses dalam dunia, bisa senang dalam dunia iwati jalma ngabakti jeung menangkeun kayu bapak. Maka hadirin sadayana jelema nu ngajaikeun bapak siksana bisa ditempuh dalam dunia kene. Adunya darul amal wa laisa darul jannah. Dunia ieu tempat beramal lain tempat pembalasan. Sakali deui adunya darul amal wa laisa darul jannah. Dunia ieu tempat beramal lain tempat pembalasan. Maka hadirin sadayana, manusia-manusia utara sholat dengekeun kuceri anjeun tong ngimpi turun malaikat ke alam dunia mawa seudeuh didurukan di dalam utara sholat di dunia sabab dunia lain tempat pembalasan. Manusia-manusia utara puasa dengekeun kuceri anjeun tong ngimpi turun malaikat ke alam dunia mawa suruh digabungkan di dalam utara puasa di dunia sabab dunia lain tempat pembalasan. Manusia-manusia utara ngaluar kerjakan dengekeun kuceri anjeun tong ngimpi turun malaikat ke alam dunia mewarante dirantean dengan jelema terang ngaluar kerjakan di dunia sabab dunia lain tempat pembalasan. Tukang maling, tukang judi, tukang zina, tukang maksiat ke Allah, Allah bakal ngabalas siksana di alam akhirat. Tingali cek Allah dina Al-Qur'an ngajelaskeun Wa ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Sanajan maksiat sagede siji sasawi pangleutik-leutikna siji maksiat ka Allah, Allah bakal ngabalas siksana di alam akhirat. Tapi ingatkeun kurang sadayana aya hiji dosa anu wali hutang ku Allah, aya hiji dosa anu wali anu Allah, aya hiji dosa anu bakal dibuktikan memeh paehnya eta dosa ka ibu bapa. Dosa ka ibu bapa Allah bakal buktikan siksa jeung adab di alam dunia kene. Maka hadirin sadayana, bisi di antara nu hadir, bisi di antara nu hadir aya nu pernah ngaragrakeun cai panon jadi itu. Bisi di antara nu hadir aya nu pernah ngaragrakeun cai panon jadi bapak. Bisi di antara nu hadir pernah aya nu ngajarikeun indung jeung bapak. Kuring sumpah demi Allah, memang pae Allah bakal buktikan adab jeung siksana ka jelema model kitu. Maka wayahna hadirin sadaya, bisi urang hidup di dalam dunia pernah ngajarikeun indung jeung bapak buru-buru urang perintahkeun hampuran. Geus maot urang sok singetol urang jarahan, buakeun urang kirim doa anu bisa nyalametkeun ka anjeunna di dalam kuburna. Naon sababna? Sabab kocimukan ge aya dua, indung jeung bapak. Kira-kira orang dia yang ayat hari hayang berharga lain kesubangan yang bangsa hayang berharga ayo mau harus haluan buri keada yang bapak motor menjaga mau ayo nama menjaga ayo bapak bongkar menjaga bongkar ayo laporan menikah yang menjaga maka pantas saur kanjeng Rasul nanti kaku saya tidak manu ala umati yuhibuna dunia wa yasauna maut. Bakal datang hiji zaman kauman kaula yuhibuna dunia wa yasauna maut. Jelema gila dengan harta, lupa dengan kematian. Yelo kana dunia poho kana pae ieu banyak umat Islam. Tingali urang sadayana alam dunia geus sakieu tompetna, alam dunia geus sakieu rusakna, alam dunia geus sakieu hancurna, tsunami di mana-mana, gempa di mana-mana, kekacauan menjadi merajalela. Umat manusia yang jangan mau dipikirkan teh cuma kemewahan jeung kemewahan bener. Pan hayang baju mewah samping kayak PHS itu hadiur nu mahal, jas hayang pang mahal, kopi hayang pang mewah. Ibu-ibu atau selop hayang pang jagungna, baju pang mahal, gelang pang gedina, baju pang naon teh, tas pang mewahna, hiup warna-warni. Tapi punah umat manusia yang zaman alam dunia
robohna. Alam dunia kesakieu tolperna kana sahalai kain kapan, kana selemar kain boy pada harga pamurah-murahna 27.000 sameter batur para roboh bener. Padahal boy eta nu bakal teu urang ka alam kubur. Padahal boy eta nu bakal ngajak berurang untuk menghadap Allah. Padahal boy eta nu bakal teu urang untuk menghadapan muka jeung nakir. Padahal boy eta nu bakal nutupan orang-orang di jero kubur. Tapi kunaon umat manusia di zaman kana sahelai kain kapan, kana selemar kain boy pada harga pamurah-murahna kuateun para roh. Kira-kira aya di urang siap terbaca mau aya we. Kalau aya ini-ininya. Atuh pantes dan salat ye naon deui. Tingali urang sadaya alam dunia kesakieu tongperna. Alam dunia kesakieu ruksakna umat manusia di zaman dipikirkeun teh cuman kemewahan dunia jeung dunia. Lamun aya loba duit rek meuli motor mobil anyar, meuli mobil Avanza, mobil Xenia, mobil ras, mobil teroris, mobil Pajero, apa goblok mobil mewah kurang dipikir-pikir cantana wuluh kurang bakal kabur. Mobil mewah kurang dihayal-hayal cantana wuluh kurang bakal kabogaan. Tapi kunaon umat manusia di zaman karena kendaraan yang gratis, karena kendaraan untuk lumayan dirawe urang hayangna buat para rohona di bungarana. Pasaran ku. Da kalau disim kuringan disim bener di rumah sikit. Boro-boro di ajaran di utara kamu di 40. Padahal pasaran eta lu bakal nganteun urang ka imah nu sabenerna. Padahal pasaran eta lu bakal ngajajan urang untuk menghadap Allah. Padahal pasaran eta lu bakal nganteun urang ka imah nu abad. Padahal pasaran eta anu bakal nganteun urang untuk menghadap muka jeung nakir. Tapi kunaon umat manusia kana kendaraan yang gratis pasaran karana kuateun para roh. Sanajan urang hidup di alam dunia segala aya, mobil malakat sawah malaikat kabeh umat manusia terakhir bakal ngajaran bakal ngarasaan numpak kana kendaraan yang gratis nyaeta pasaran. Tapi umat manusia zaman kana pasaran kuateun para roh. Tingali urang sadaya alam dunia kesakieu tongperna, alam dunia kesakieu kacona, alam dunia kesakieu robohna umat manusia di zaman nu dipikirkeun teh cuma dunia jeung dunia. Lamun aing loba duit rek meuli tanah buat 5 hektar, meuli tanah 10 hektar, anu 5 hektar jang si bungsu, nu 10 hektar jang anak panggedina, imah gedong singgong jang saha anak pinantu. Hayo kurang dipikir-pikir cantana wuluh kurang bakal kabur. Hayo kurang dihayal-hayal cantana wuluh kurang bakal kalaksanakeun. Hayo kurang diatur-atur cantana wuluh kurang bakal dimiliki. Tapi kunaon umat manusia di akhir zaman kana anu ukuran 1 meter kali 2 meter, 1 meter kali 2 meter buatan para rohan naon kubur. Padahal kanu eta tempat urang nu abadi. Padahal kanu eta tempat urang anu bakal berhadapan jeung Allah. Padahal di dinya urang bakal berhadapan jeung malaikat rumah. Padahal di dinya urang anu bakal ngabuktikeun antara jumat jeung siksa kubur. Padahal di dinya urang bakal berhadapan jeung Allah. Tapi kunaon umat manusia di akhir zaman kana alam dunia kana dunia umat manusia di akhir zaman kana anu ukuran 2 meter buat para roh bener. Palawati hadirin sadaya, sanajan urang sadaya hidup di alam dunia segala aya. Lamun ceuk paribasa beuti dulu kalau dipantau aya di tengah imah. Si Jabrik dipitih si Jabro di kolong mobil balakak sawah manehna. Imah gedong sigrong, patuh bari dia beuteung. Pamajikan geulis pak ugal subuh basro ugal bulan deuleu. Panglah bae wati kubur dina tanah batu. Kunaon sababna? Yuhibbuna dunya wa yasauna maut. Jelema gila dengan harta lupa dengan kebahagiaan. Atuh jeung Haji Joli teh Ustaz, aing kitu mah ulah urang beunghar teh ulah. Lain ulah beunghar, da kudu hayang beunghar. Sabab beunghar diparentah ku Rasul. Saur Rasul ki mali dunia ka anak ka isu abada. Sok teh angan ku anjeun dunia. Rek awewe rek lalaki, rek kolot rek budak, rek rana rek parawan rek budak rek rana, rek parawan rek
bujang teangan ku anjeun dunia seakan-akan anjeun moal maot tetes karek hirup salilata. Tapi dengan satu syarat jeung Rasul, awas anjeun ulah poho wa mali akhiratika ka annaka tamutu goda. Ulah poho kana sakarat, ulah poho kana pasaran, ulah poho kana kuburan, ulah poho kana maut. Naon sababna? Sabab urang ditakdirkeun ku Allah balik ayeuna tas kuliah subuh jam 7 disamper ku Allah, ditakdirkeun ku Allah jam 7 urang disamper ku malaikat maut. Tingali jeung Allah dina Al-Qur'an, tidak jaa ajalum la yastahiluna sa'atan wa la yastaqdimun, di mana datang ajal teu bisa mulus samani, teu bisa maju samani. Lamun urang jam 7 balik kuliah subuh ditakdirkeun ku Allah kudu berhadapan jeung Allah. Jam 7 balik ayeuna ku Allah ditakdirkeun diambil ku sakaratul maut. La yastahiluna sa'atan wa la yastaqdimun, al mautu babun wa kullu nasdahidu. Mati adalah pintu, kabeh umat manusia bakal masuk kana pantau kematian. Eueuh sejarahna jelema teu asup ka maut, eueuh sejarahna jelema di alam dunia abadi, eueuh sejarahna jelema di alam dunia bakal menggar. Sabab dijelaskeun jeung Allah di Al-Qur'an, kullu nafsin dha'iqatul maut, sakabeh yang bernapas pasti kabeh bakal maut. Maka pantes Kanjeng Rasul, wa umri ummati baina sittin wa sab'in, umur umat kaulah antara 60-70 tahun. Banyak dengan yang salah itu. Umur Kanjeng Rasul sabaraha tahun? 63 tahun leuwih 4 poe. Jeung Rasul wa umri ummati baina sittin wa sab'in, umur umat kaulah antara 60-70 tahun. Umat tak moal eta. Jeung ibu-ibu temanya cenah ini kuring atawa ibu kuring kerma umur 80 tahun bonus eta. Naon sababna? Sabab dijelaskeun ku Rasul, umur umat kaulah antara 60-70 tahun. Maka bisa aya nu hadir di diri ini hari bapak-bapak umurna geus 62 tahun leuwih 22 lain cuy, sabaraha tahun haji tadi ya. Sok bisi Pak Haji umurna 63 tahun leuwih 22 haji dan. Jepahnya aing hanya datang deui 22. Pokona anu 2 poe deui ku Allah bakal diberi anu gede amin. Hirup deui itu benar. Maka hadirin sadaya ku alam ayeuna, umat manusia di alam dunia mayoritas agama Islam, ngaku umat Islam, disensus bukan agama Islam, tapi mohon maaf, boro-boro ditanya ilmu Islam, boro-boro ditanya kaidah Islam, boro-boro ditanya hukum Islam, boro-boro ditanya ilmu fikih sajabana. Kadang-kadang ditanya bulan Islam, oke lawan itu apa, lawan itu nyaho benar kira-kira. Beda jeung bulan Masehi apa kabeh oge. Kok gaib ingat lagi mau bulan ramanya. Maka hadirin sadaya wala ayeuna, hati-hati ke orang sadaya sebagai keluarga faktor utama, sebagai kepala keluarga orang kudu bisa ngadidik, karujankeun keluarga orang, tujuan anak urang ngadidik dalam bidang agama supaya keluarga orang jauh tina sisa neraka, dijadikeun ahli surga Allah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin sadayana, sim kuring rek naros siap lupa siap. Orang hidup di alam dunia dengan ketumaran, Allah jelema di alam dunia mawadi, Allah jelema di alam dunia anu kepae, Allah jelema hidup di alam dunia anu bakal menggar, Allah di alam dunia bakal naon hidup abadi langgeng saliran Allah. Naon sababna? Sabab urang di alam dunia anu ketumaran, asal urang ti Allah bakal tahu, asal tina tanu bakal kana tanu, asal naon, asal urang tina liang geus gede bakal kabeureut yang di mana mau masuk kana liang. Kabeh urang di alam dunia dengan ketumaran. Awas ingat, ayeuna isukan pake tok sampai sabeting malaikat eureun ngalirkan kana geuleuh urang. Sampai sabeting malaikat 70 kali ngalir kana geuleuh urang. Masyaallah robibah. Ibu hadirin sadaya kumaha lamun cawa urang dicabut ku Allah. Sedangkan urang kana naon dosa-dosa kilobana, maksiat anu sakieuminana, kana pamaksiatan pangetona, kana neangan ilmu anu diparentah ku Allah, rada naon rada wegah rada sanu. Jadi sok urangna puasa belang kentok, puasa salat belang kentok,
ngomong berbatur terus hidup asa panggenena asa pangibadah rek naon urang bakal dibawa ke hadapan Allah sing ingat hadirin sadayana awas urang sadaya di hadapan Allah jaga kaum di alam akhirat wal akhiratu khairul laka minal ula aya kahirupan wa aya tuntuna aya kahirupan wa aya mautna aya kahirupan bakal dibuktikan aya kahirupan baban aya kahirupan anu bakal dipentak pertanggungjawaban tentang perbuatan urang waktu hidup dalam dunia iraha jaga di alam akhirat tinggali Allah menjelaskan di surat Yasin al-yawma nahtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun bibir anu cewek bakal dikunci ku Allah bibir anu anu tukang ngomong berbatu bakal didapat ku Allah bibir anu cempreng tukang ngomong berbatu bakal digembok ku Allah nu ngomongan tiba berdengen nu ngomong tiba bersuku anu jadi saksi tempat sampean urang dipakai maksiat kalau bakal ngomong di hadapan Allah bima kanu yaksibun tentang perbuatan urang waktu hidup di alam dunia makanya hadirin sadaya hayu urang sadaya urang babarengan dunia majrohatul akhirah dunia itu perjalanan menuju ke akhirat tingali kakana urang istilah menghadap ke Allah tingali dulu urang istilah menghadap ke Allah tingali keluarga urang istilah menghadap Allah sakedeung deui urang bakal nuturkeun menghadap ke Allah masya Allah hobi wa sakitu mudah-mudahan urang sadaya biasa melaksanakan kewajiban ti Allah nyaeta tolak ilmu muga-muga dosa perdosa urang sadaya dihampura ku Allah oke mudah-mudahan urang sadaya hadir di mana urang tunduk waktu dengan mangsa maut marana muga masih tepan dina maut husnul khotimah amin oke mudah-mudahan ieu kota Surade ku Allah Subhanahu wa taala dijadikeun kota nu pinuh ku magfirah amin dijadikeun kota nu pinuh ku lautan rahmat amin dijadikeun ieu kota nu pinuh ku padatun thayyibatun warahmatun ghafur amin ya Allah ya rabbal alamin saking wahai sapunten kasaraya itu sorangan kurang ieu eta amat teh sonten teh buka ieu jeung mengamoe ieu sorak-soraknya sakitu lah teh kitu karena apa yang mau sampai pada wae soal doi mau dipenek-penek teh peserta tapi nang eta hebat mata untung kagak jauh sekali oge sakitu hapunten kasarayana kirang sinar ngagung hapunten kasarayana hadana wa ya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh